Kumaha tadi di luhur mula nunggu teh nyamper ka aing. Burit manten. Leuwih disamper jalma teh. Aing ke rumah rusuh kieu pet burit manten. Lah kumaha rek nyamper aing mah. Kalau ka burit manten, Main nyamper emang lah kumaha? Urang apa manuk nyamper teh? Jing, emang nyamper ka urang. Ih, aing nu nungguan di imah. Hayu buru burit manten. Aing ge nu nungguan tadi tadi. Hayu bu. Ayo. Ini mana ya? Iya mah. Go, go, go. Tuan, tuan. Yo, Kamana tuh? JR segede-gede kieu geus nungguan. Kemana? Di walungan di mana? Ya buru burit manten. Gerak bisa laparan cenah Nah, aing laukna. bener kamari masuk mang loba. Ih. Sakoja sih mah. Lauk naon we? Kancra, nilem. Patin. Patin kuat kayak patin. Aya pan Nah, lauk teh man. Hah? Bedah. Aya nu bedah sia mah. Tinggal balong. Gua lele. Segede-gede kieu. Tah. Sumur sia lah anjing teh. Jauh tuh. Buru. Tapi bener, Jo. Gede. Ngarede. Kan aing usupna gede dalam bener lagi. Baru aing oge gede. Awas lah dekat teh meunang. Moal buriteun gitu euy. Hah? Moal buriteun. Lah, moal meureun. Gede. Nih, Kemana? Nguseup keur bagus kan keur loba ya buru. Kemana? Ka restoran nguseup. Ka mana deui wae. Nanya ka mana pancen kamari ngusupnya. Iya buru. Aing jujur can mawa. Nah, geus atuh nganter we heula yap. Pura ku nganter aing ulang-ulangnya. Moal ge kumaha engke sakali ewang yap. Iya buru. Ai daging bawa heula tuh ka imah. Mawa lah gitu. Heuh cik buru atuh. Lah sia mah. Tungguannya tuh. Sok buru. Ah, lila cek aing Nah, ge. keur mah burit dah anjing teh. Leuh. Si burik ngintil di teh sakayang ilu. Wah, sok ngarewong aing mah najis si burik mah. Yang seruan najis. Tinggal heula yap. Wah, Jo! Jo! Ilu! Kawana! Kadeleueun karep aing. Ulah ilu tunggu tunggu tah. Jo! Cicing gigis burit sih mah ulah ilu lah aing rusuh. Atuh ilu jo sakedeung. Rek nguseup naik ke mana? Heuh bae lah aing ge. Yang ilu. Bae bae kumaha bisi carekan bapak sia. Moal carekan ingan teh. Diteang ke teh pamawana cenah urang ge. Moal samoa. Cicing ulin di ditu tuh. Lah, aing mah yang ilu embung. Aing ilu lah, embung aing mah. Teang heula tuh jig si oding jig. Lah, aing mah geus bohong ditinggalkeun ieu. Rek ilu mah jig buru ku aing tungguan di dieu. Bener. Heuh si oding keur nyokot jujur tinggalin. Buru gitu. Aing mah. Buru gitu geus burit manten. Oh, sama meninggalkeun aing. Aing oge da. Tuh kumaha tuh? Untung langsung indit nungguan si oding. Tungguan heula karunya. Aing mah. Tah. Buru goblok rek sama laila-laila teuing. Buru naon cungur? Cek si Isa buru tuh jeung si Ajo. Kumaha? Buru, duh, burit manten aku mah. Oke, aing capek anjing. Lah ya si beungeut lila pisan. Heuh apa tuh? Ngelatkeun pisannya. Yap. Geus kabeh. Geus. Yo. Hah? Mang Hendra cai kamari basa nguseup di handap ditu. Anjing meunang lauk segede kieu mah meureunnan. Asli aing mah. Loh, lauk naon? Kancar teh salah mah. Kancra. Heueuh badak pisan cainan. Kuno nu parah euy badak pisan beunang. Aing nyebut nama ku pelet cenah. Dicampur jeung ieu jeung Marimas. Mau dibawa apa ding? Aisyah tadi pan cenah ngajak teh hiap. Kumaha? Sia bae ieu nyokot eta sugan teh bari jeung eupana. Aing kumaha ieu eupanan? Ai sugan aing ngajak usep teh mawa eupan. Pokok tinggalin. Hah? Bawa di burik. Di ka aing mun di tanah mah. Ilu moal. Aing mah. Di mana itu Nuna? Itu tadi di ditu. Ku si oding we tuh Di tah. warung. Buru sia. Aing mah. Buru buru lompat. Buru lompat. Heula atuh. Tungguan di dieu. Aku mah can aing di bawah. Oh, aing rusuh. Aku mah buru burik. Aing mah. Percuma ayeuna ini oke anjing. Sia ngajak Usep teh sugan geus mawa eupan. Ah, aing mah jeung minta ke aing di nyokot eupan jaba eupan aku naon di. Ah, aing mah da ongkohan jakal milu aing apes apes. Ah, kunyuk teh capek deh teh ah. Teh. Ayo apa sih Sal? Pan ieu dibikeun ku urang teh ka mana na ka mana ieu Mang Isal na? Teuing kakak ditinggalkeun coba nitah ka aing jauh geura teh aing mana? Ieu bikeun jeung kade poho. Heuh. Bikeun sia, mana besok pohoan. Aduh, capek-capek tinggi banget teh ongkoh barudak. Yo. Aya. Yo. Ora atuh da resiko aya hayang ngilu jeung nu gede mah kieu. Yuk buru, siap. Geus meunang beli deui cai geus aduh aing mana kumaha geura jo. Menang beli. Heuh, aku mah bisaan bisanya eta milikna. Oh, Pak. Setengah karung jo barudak kabeh cai ge. Aya ngalewat tadi jeung aing di ditu. Karung. Heueuh sama salah. Menang gede. Menang gede cai eta mah. Wah, leuwih-leuwih ti nu segede kieu tadi cek aing. Menang sekarung setengah karung. Setengah karung. Di kieu kumaha ge tah. Digembol cai ge. Mang eta mau naon lauk cai ti handap nyebutna teh. Anjing. Aku kumaha? Ada, Bro. Pan heueuh jadi dia. Anjing ngoba di meureun nya. Ieu kudu mawa karung sama karung teh. Ding. Leuh anjing teuing heueuh kumaha lamun meunang loba. Heueuh wadah naik kana naon? Cek aing ge sama banget cai ge. Aduh, persiapan itu tadi. Balik di mawa karung. Tuh, cek aing minta ka aing aduh, minta ka aing minta ka aing deui. Aing mah. Percuma ayeuna ini ngusep ge meunang loba aya wadahna mah. Heueuh nah kumaha lamun menang gurame aing. Lagi lu moal. Heuh cicing atuh ragoan. Heeh. Moal dua malah bisa menang dua karung. Setengah di dieu. Aing Nungguan deui nungguan deui anjing irah nguseup. kumaha? Ya kumaha deui itu da ieu wadahna mah. Untung sih buru. Urang titah titah. Gah, gah tunduh aing. Aing oge aing mah di mana di karungna? Oh iya. Jeung naon deui tadi geus meureun nya ieu unggul ah. Duh, coba geus rek magrib ieu teh duh aing ah. Salio. Yo, buru ya, murid mantan buru. Heuh, buru iya apa tuh? Iya. Riuh, riuh. Yo. Yo. Yo, hayang apa? Si Mang eta naon eta tadi cenah. Lain diuseup kehed. Kumaha tuh? Disair ti sisi tadi kitu ku manehna geura. Disair apa aing moal useup dia tuh kumaha ieu? Ih, nyaho teuing lah si Mang aing geura. Geus ambil ieu we meunang gedean, mun geus sair we. Balik lah tuh. Ih, nah suka aing sama sair tuh. Moal sair kumaha pan teu lagi nguseup. Buru buru buru. Buru balik deui, buru balik deui. Aing mana kumaha nya? Geuwat dia geuwat geuwat. Disair. Tapi aing jago nyair mah euy lamun aya mah. Aing ngegugjag mah bisa sok. Aing ngopeng bisa. Heuh. Dek. Aduh, aing geus balik deui aing geus leuleus geus. 3 kali bolak-balik aing. Di mana sairna? Koplok teh. Ah. Alah, aing mah coba geus poek pisan ieu. Hawe bolak-balik aing nya. Ah, aing apes apes. Yo. Gila deui wae. Mah ieu yo. Nah, aku mah geus paros yo. Yo. Aya. Goblok teh capek ieu tah. Kita kumaha kehed? Heuh ieu sair. Eta teh kadenge adan. Atur kumaha? Balik aing nama kehed. Cih, aya aing bolak-balik kumaha tuh ieu? Kumaha sia teuing tuh. Magrib ieu mah magrib moal waras. Magrib. Tah kumaha ieu aing kumaha jadi jadina? Suwe deui lah. Poek na kumaha? Duh, aing mah capek-capek bolak-balik. Asugan aing teh tulus. Teu tulis. Geus lah mending balik wae sia. Magrib. Moal jadi ieu bener. Moal ieu tadi ampihan deui ku sia ieu. Aing deui, kunyuk deui. teh. Teu dihargaan. Goblok teh aing geus bolak-balik ka mana-mana tadi aing geus 4 kali balik mah ting 3 kali. Kalah kabar alik teu puguh ieu teh. Nyebutkeun naik nguseup ka aing. Aing mah jakal jakal.